nyangatkan penting ngertetekan suku penting blok ada ranehnya okey, kaya nama akan jadinya rara muah kasih dawala wah, ayah bahan jadi dukun kasih dawala kabina-bina teleletai aja dumeh sampean harung gampung dibiakin ku sorangan adat-adatan teleles ya wah wah, eto segitu makaran leles para dewa Gusti Batara bade leles kekepot ayah kasih tenang bisa tenang lebih begitu topi pilot erik dilelesan ulah gerila cakar genaing kapan boga pusaka kemang cangkuk bijak kusuma teh Raka Prabu waras tu makan jati-jati tu makan ngwala surya kemang cangkuk bijak kusuma kemang cangkuk nyewa damang dah begini nah lah si temati saas dawala temati tuh karena nanyakan ke abdi carita ya carita opo iki dalan carita ingkang diangu jejer cinarita boten wonten malih ya iki kejabe di kampung Nyingkur sisi gunung toh hejo lemok dan daunan rajegna tutuwuhan surcor sai nu harera walah lajeng warga satwa di sarada manuk gede manuk letik pasuliwer ningali kasalebakeun ieu lemur goh hinge rungka ringkeuna galeng sawah tangtos anu parena keur meujeuhna hejo ngemplok dina galeng tumpang sari kacang panjang leunca terong jeung surawu tawis nyepat tempatan teh subur remeuy ku teureuyeun loba kualang walah leur ingon-ingon kebo sapi pada mulang ka kandangna sewang-sewang tawis aman tangtos anu kasebat kampung Tumaritis desa Kenagorowong duh iki kasana kawewengkon Madukara kareh ka panasapon ku nagara Amarta ya eta padumukanana ki sabda palon Semar Lurah Putra Pawana hiji tokoh masyarakat anu dianggap sesepuh di kampung anu kalaresan pisan aya di bumi na oge kasondong Astra Jingga sareng Nalagareng iring tungkul hamari kelutat nyemah narimang sabda ajrih ningali pamor ki sabda palon watek wanto semarura kudra pawana dudu wong samanea manusia terusing madu traing kusumah titisingan dana wirih traing dewa kemanusia walah iya iya tapi anu keri nyumput puni dinu caang negera pariteka tembong ngansik dina pasir nasilip aja dina sagara siloka doh kan tenang numpuk dina gunung nasimul tara iya nemongken kahadean kabatur laris
jalma ampek satu santa budi sacido metu sakecapnya taweru saturung winar. Daling lisan mekaten pengantikan ibu tageni. Leres waktu ngeriu. Oh syukur oi. Kaharep silih sawi cekap di buya. Apa-apa aja buya we. Aduh bunyuk sumangga ngahaturkeun semah waktu bunyuk panjenengan buya Semar. Syukur yang diterima semua pengabakti lain. Kali nanti eta tangtos naoge mau patos-patos ayah hasil pemita ayah syuna. Lah benar kan? Naon itu diriungkan dina dintan iyo iyo. Ayah pasuala naon anu kudah direngsekeun ku abdi. Memang aya hal-hal nu rek dipadungdeungkeun ku dewek jak. Cai cai. Tiap pikeun teu kantun, Pak. Ngaturkeun semua bekti konyo panjenengan. Babeh kue. Bokap Semar padran aya. Bok syukureng, syukureng. Aya naon ye teh, Beh? Oke teu kantun, Kak. Kakang Astra Cingga tiap di kitu kantun yo. Nuhun euy. Beda aja. Nah, beda hari. Terus nggak balat, jengkang ade, miharja aja. Nggak kita teh. Pahingan atau logat lagi beda. Urus doma wae, saya cemain aja. Para lulus doma lagi tidak geraknya. Oh, tidak gerak benar. Bisirik diaduk ke jenuhin, yo tidak nahu. Kewe hari kontes. Aja naon be, kieu jang. Dan syah di ajeng-ajeng, Pak. Dina hirup anu pinuh ku romantika kahirupan. Hirup siapa poin? Dunya anu pinuh ku romantika kahirupan anu kasaksi, nu kadenge, nu katempo. Kajadian poh, kajadian positif poh, negatif. Leres, jumu. Taya ti supaya orang ngerti, supaya orang lewihnya. Oh, yen kehidupan dunia teh kieu. Harengheng dan regular. Harengheng kude dengean, pajejet kude deluan. Tinggal lihat. Beki karasa, beki yakin yen geuning ujang. Aya nu leuwih alus tibatan kahirupan dunya nyata na akhirat. Iya. Jelas. Sabab naon? Alam anu loba selangna. Da ari alam asal
urang mah alam nirwana, alam asal pe panjang negara tunjung sampurna alam.